Alhamdulillahilladzi an'amana 'alaina bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi la nabiyya ba'dahu amma ba'd. Waktu Imam rahimahumullah ayat ke-40 surah Al-Baqarah dikawitan ku huruf nida. Huruf nida teh nyaeta huruf panggero. Sami sareng di ayat ke-20 hiji ya ayyuhan nasu kami di dieu mah spesifik bagian tina an-nasu teh aya ya bani Israil, ya bani Israil, hei bani Israil, wahai bani Israil. Ai panggero eta teh kumaha anu ngagero jeung kumaha sikon anu di alaman kudu digeroan. Baheula keur anyar nikah mah ibu teh digeroana teh neng, si gelis gitu, si bebeb. Nah kadieu pamajikan kaditu boga budak indung budak eta cenah saha indung budak. Nah komo lamun nalika geus ambek mah nepikeun ka aya kaluar bahasa landian tengah dengis jadi katel sebelah gitu. Jadi pangrote waktu imar rahimahumullah nandakeun kondisi sikon anu digero jeung oge kahayang anu ngagero. Nah Bani Israil oge dina Al-Qur'an eta teh dipanggilna teh beda-beda. Aya disebutkeun sebagai ahli kitab, aya disebut sebagai Bani Israil, aya oge disebut sebagai ya ayyuhalladzina hadu kata Nabi an-nasara. Nah maka aya nu leuwihna ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Nah itu disebutkan oleh Allah dengan penyebutan yang berbeda-beda. Mata cing surti lamun dipanggil ku anu beda teh oh berarti si bapa teh kenaon ambek, oh berarti si bapa teh keur keheul, oh si bapa teh keur bunga. Nah teh kudu kate kitu oge Bani Israil digerona teh dengan kalimat-kalimat yang berbeda bisa kelihatan dari isi panggilannya apa gitu. Nah seseueurna menyebutkeun ya Bani Israil ieu teh kadituna uzkuru nikmata emut wa jeung emut nalika kenikmatan yang telah Allah Subhanahu wa taala berikan itu diseru supaya menjadi perhatian bagi Bani Israil. Nah iwati imar rahimahumullah pemanggilan kalimat Bani Israil ini salah satunya eta kana Israilna. Jadi Israil itu adalah nama gelar Nabi Yakub alaihissalam, di mana Nabi Yakub alaihissalam ini adalah orang yang soleh, orang yang menurut pada Allah, orang yang bertauhid, mengajak kepada beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala yang esa. Nah, ini juga sama dikatakan nanti di ayat yang selanjutnya ketika Allah Subhanahu wa taala mengatakan wa wasabiha Ibrahim wa banihi, wasabiha Ibrahim banihi wa Yaqub ya baniya innallaha astafa lakumud-din fala tamutunna illa wa antum muslimun. Jadi cenah Nabi Ibrahim alaihissalam tos ngawasiatkeun kitu deui Yakub ka katurunanna teh, wahai anak-anakku, Allah telah memilih bagi kalian agama, maka kalian jangan meninggal kecuali dalam keadaan Islam. Nah, waktu Imam rahimahumullah ini jadi dalil ketika Allah memanggil dengan Bani Israil, ingat bapak maneh teh baheula teh bagur saleh. Cuman aya budak bedegong bontongor ya kan paputan putrana bapak anu isin atuh bapak teh baheula teh jelema nu saleh, maknya budakna kieu. Si mama teh budak anu ieu anu bager, maknya budakna kieu. Eta teh sami jeung anu dicarioskeun ku kaumna Siti Maryam ketika Siti Maryam mempunyai anak tetapi tidak mau ada laki-laki yang menyentuh satupun dan disangka sebagai hasil perzinahan.
ya ukhta Harun tadi disebutkan ya Maryam ya dulurna Harun kan Harun teh jaminu soleh gitu makana abu kimro'a sawin wa makana umuki bagian atau senang baheula teh bapak anjeun teh senanya zaman bager jeung senah teu oge anu pelacur maknya anjeun kieu tah jadi teteh disangkut pautkeun supaya jadi panimut panglih. Nah iwatu imar rahimahumullah penyebutan Bani Israil pun demikian supaya mereka ingat bahwa bapak mereka Israil Yakub alaihissalam adalah orang yang soleh dan dia telah mewasiatkan pada kalian untuk berbuat baik. Nah isi dari lapad nida di sini adalah uzkuru nikmati allati an'amtu alaikum. Ingatlah oleh kalian nikmatku. Kapumah anu merek teh da terpenting-penting teuing gitu nya kudu diinget-inget kanu merek langsung merek ieu tapi di waktu mah lamun bentong teu daek nurut jiga budak lamun misalna dititah ku kolot teu nurut bae sakapeung masuk kedah cing inget mamah anu ngandung mamah nu ngalahirkeun anu nyusua nu ngurus ngabiayaan tah berarti teh pada tingkat ibu budak teh geus ngajengkakeun gitu napikeun ka kahadean nu baheula geus dilakukeun oge kudu diungkit-ungkit supaya budak teh sadar yen baheula teh loba kahadean ieu pirage dititah monetarasi mung gitu padahal mama teh ieu gitu lamun geus pada tingkat kitu berarti wa timal makumullah ya jalma teh ngajengkelkeun. Nah, ini juga sama Allah Subhanahu wa taala, maka ingatlah nikmat-nikmatku. Nikmatnya di Al-Qur'an aya dua macam. Kebanyakan merujuk kepada nikmat itu ada al-halah hasanah, keadaan yang baik. Lamun orang menyebutkan Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah, eta teh nikmat nu dipatahkan. Nah, kenikmatan yang sifatnya duniawi, material eta teh disebutkan juga banyak dalam Al-Qur'an. Timimiti safarolakum mafis samawati wa mafil ard, menundukkan yang ada di langit dan di bumi, menurunkan hujan. Nah, kepada Bani Israil pun juga sama. Ketika Allah mengeluarkan air dari batu anu jadi penghirupan bagi Bani Israil nepikeun ka 12 kokocoran masing-masing kabilah boga. Nalika Bani Israil waktu makumah disiksa dijajah ku Fir'aun ku Nabi Musa diselamatkeun nepikeun ka kabukana eta Laut Merah bisa dibentasan padahal Fir'aun jeung kaumna eta dugikeun ka teu 40 tahun di padang tih terombang-ambing terena di tempat pengusiran ku Allah dipaparin mana jeung sawa tuangeun jeung banyak lagi kenikmatan anu sifatna material. Tapi lamun di Al-Qur'an kebanyakan nikmat itu bukan nikmat seperti itu, tapi nikmat dengan diutusnya para rasul. Sabab lamun nikmatna material duniawi mah terbatas itu. Jadi waktu bosen sakumaha Bani Israil. Tapi kan kadibere mana jeung sawah hidangan ti langit ngadon hayang minta kacang deui. Kangen kacang, kangen bawang katanya. Eta teh material mah terbatas. Tapi justru kenikmatan yang sebenarnya itu adalah ketika diutusnya Rasul yang membawa mereka dari kesesatan kepada cahaya terang menerang dari petunjuk Allah Subhanahu wa taala. Sampai ikhwati iman makumullah dengan diutusnya Rasul Nabi Musa alaihissalam mereka itu bisa selamat dari Fir'aun, bisa menjadi kaum yang karamna Bani Israil, yang kami muliakan Bani Israil, wa hamalna fil barri wal bahri, bahkan ada diangkat mereka itu di daratan dan di lautan. Nah, iwati makumullah, maka di dalam Al-Qur'an dalam surah An-Nahl ayat 18, wa in ta'udu nikmatallahi la tusuha. Kalau kalian menghitung-hitung nikmat Allah, itu kalian tidak akan bisa menghitungnya. Di Ibrahim 34 juga ada wa in ta'uddu nikmatallahi la tusuha. Cuman ujungnya yang berbeda. Nu hiji mah inna insana la zalumun kafar,
manusia itu zalim dan juga suka kafir. Kafir terhadap apa? Kenikmatan yang telah diberikan dan mensyukuri. Tak itu jamak mah mun aya nu dikahayang terus teu dibere tah teh dipopohokeun nikmat nu baheula. Budak sakali teu dibere hayang ieu langsung menyebut mama pelit setara mere. Padahal teh ti orok nepikeun sagede bisa ngomong teh. Lamun itu mah loba gitu. Tapi disebutkan langsung gitu. Tajam mah sakapun siga kitu. Nya zalim nya kafir. Tapi di ayat sanesna inna rabbi innallaha laghafurur rahim ujungna teh tentang kenikmatan itu Allah itu adalah Maha Pengampun lagi Maha Penyayang. Karena mereka itu telah diutus Rasul tapi ternyata mereka itu tetap ingkar mendustakan Allah tetap ngahampura menginginkan kita kembali kepadanya. Uzkuru nikmati allati an'amtu alaikum. Terus kedua diataukan wa aufu bi ahdi dan penuhi oleh kalian janji kalian itu. Ufi bi ahdikum, aku juga akan menempati janjiku. Wa iya ya farhabun, dan padakulah kalian harus merasa takut. Rahmakumullah, janji apa yang dimaksud? Nah, Bani Israil geus loba dosa. Napikeun ka terakhir Nabi Isa alaihissalam didustakan, disalib, dibunuh oleh mereka katanya sampai yang disangka Nabi Isa. Terus Nabi Musa nepikeun ka nyarita 5 tudunani kunaon make nyarihatekeun kami. Nah, dosa-dosa itu ternyata ku Allah teh janjian sok anjeun cenah dosa nu baheula bakal dihampura. Lamun nalika datang Nabi nu terakhir Muhammad SAW terus aranjeun iman ka eta Nabi nuturkeun ngadukung ngabela eta Nabi ku kami bakal dihampura dosa anu kabehanana. Tah eta nu cukup sakitu. Tapi ternyata ikhwati rahimakumullah pas diutus Nabi Muhammad SAW dan bukan dari golongan mereka, ternyata mereka tidak mengimaninya, tidak mendukungnya. Maka tidak aneh kalau Allah Subhanahu wa taala geus dibere peluang untuk bertobat yang punya dosa, tamang geus kaya sorangan kitu, maka tidak aneh Allah Subhanahu wa taala menyiksa mereka, menjadikan mereka sebagai kaum yang disebut sebagai al-maghdub dan ad-dallin. Karena apa? Peluangnya sudah dibuka tapi mereka tidak mengikutinya. Nah, rahimahumullah, orang-orang Yahudi dan Nasrani pada setelah Nabi Muhammad diutus sampai nanti di akhir zaman tetap masih ada peluang untuk bertobat kembali pada Allah dengan mengikuti ajaran Nabi Muhammad SAW. Maka kalau mereka tidak mengikuti, sudah tidak berlaku lagi agama Yahudi dan Nasrani yang mereka pegang, sehingga Allah mengatakan disebut dalam surat Al-Bayyinah, innalladzina kafaru min ahli kitabi wal musyrikin. Orang kafir itu dari ahli kitab dan orang musyrik. Adapun hadis yang mengatakan nanti orang-orang Yahudi akan masuk surga, kemudian juga orang Nasrani akan masuk surga, namanya urang mah ayeuna disebutkan hari Jumat, orang Islam isukan Yahudi Sabtu, isukan deui Nasrani. Itu bagi mereka yang sebelum datang Nabi Muhammad dan mengikuti nabinya, dan setelah datang Nabi Muhammad kemudian mengikuti Nabi Muhammad, mereka Yahudi dan Nasrani yang akan masuk surga. Adapun setelah Nabi Muhammad diutus dan tidak diimani, maka Allah menyatakan mereka sebagai orang-orang yang kafir dan tidak berbeda dengan orang yang musyrik. Insyaallah akan lanjutkan. Aku qouli hadza wa astaghfirullah wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.